kuril Mentep di ngacang kuril Abdi nina Hina sate kamane Kuril Kuril Lebina Sampurasun. Rampes, Hidro Kuril Sekarang salah. Aduh. Cager. Kemana wae? Orang temong, orang teh tara-tara ka dieu segala biasana tara uling ka imah di dieu. Sok saya aya we atuh. Cai-cai atuh oh kitu ulin atuh ka dieu teh. Deuri saya teh mikir. Apa itu mah? Dewek teh. Har. Tibah maneh teh. Anjing palingan carang euy. Waduh. Aduh, murah. Rasa 5 urang euy. Pasti cara laang atuh da. Cuman kan bikin dirinya mah kurang cempor. Heeh. Lagi boga bola 2 watt atuh da. 2 watt ya. Coba ngomong. Jangan batur sih teh. Nah, listrik 2 watt. Kucempor lainnya aja bawa WC-an coba. Oh, udah kumaha atuh aing yang ngabangun teh teh kohesian yang ngabangun WC euy. Atuh kapaculingan euy teh kapaculingan urang teh. Ayeuna mah mau ubah no teh bangsa komida. Heeh. Kosipa. Heeh. Harian teh ya. Geus tinggal nyokot kana kana itu. Lah Korea majarana urang mah euy. Naon oge da aing ngaran hutang kudu dibayaran. Tapi mending entong eta. Mending Entong kebawa aku berjanji. sia. Alah, heuh syukur atuh euy. Ari kitu mah urang. Ari teh eta kenal dieu. Ya. Iya ngayakeun badan mah ieu urang teh pemanasan heula pan Buang angin gitu. Buang angin gitu. Tapi di saat itu bisa ada. Ah disebut editan tuh. Oh. Karena kurang nggak bisa pacarkan settingan editan tuh. Jadi asli teh. Asli enggak mah tuh. Kan orang sapaheula bosku. Oh bener. Orang sapaheula bosku YouTuber. Para bosku YouTuber Sampurasun. Sampurasun. Assalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh. Tepang di dina wangi ieu dina acara capluk carita penting kamana-kana. Saya diundang nggak sih ya? tuh ini. Tapi tong hilap. Tengilap. Saat cari tonton teh di Subscribe, like, komen, share. ke teu asa-asa pokona Bagikeun ka anak incu, bagikeun ka anak incu. ka dini, ka aki. Tah temongkeun pokona mah ka unga RT, unga RW. Heeh, naon teh boga teh? Naon we teman-teman video ieu atuh. Linkna Link mah di-sharekeun. Oke, tong hilap. Oke lah. Lonceng mah. Dikit tadi situ. Udah curug. Udah culuk. Karena teh kanggo pemberitahuan video-video anu terupdate anu terbaru teh mau kudu wah Eta wah nya. mau kudu milihan. Moal nu penting modal curug jeung ku Kuota. kota. Kota mah sia mah bisa. Aduh bahagia euy. Jadi kan di dia atuh. Urang di dinya urang mah. Atuh ku aya sarua keneh atuh. Apa buka acara? Aduh di tengah-tengah sama. Beda aja di tengah mah euy. Oh ya atuh mana? Beda bener euy. Asli. Asli. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Dupi ini aya WC umum. Masih umum. WC umum. Diuklah. Diuklah. Nah, maksudnya itu maksudnya nanyakan masih umum kumaha maksudnya? Ya urang hayang kieu. Aing saha ieu? Itu intinya apa kan? Saha ieu? Sasukan mana? Urang hayang kieu itu. Oh, WC umum mah. Aya WC umum di pokona mah. Aya ge WC khusus ada. Lumayan lah, penting mah urang. Bener. Bener. Aslina. Aslina. Bedong bro ieu. Celana. Buru. Kayak kenalan kan? Kerok dia sopan bisa. Nah, ais siap kumaha mun liang dayain. Kawan, yang tadi Diburu bahasa. karenang, situ. Kan si abang orang Batak. Jadi ini sarwana tuh, cuman aing salah teh. Mere naon ka aing teh. Karenang mah
lamun urang kanu hajat tinggal kesibukan kerenan. Betul di kieu. Orang Minang. Oh. Kakaren. Oh, orang nginang. Pepe teh karenang. Lain. Di mana? Di mana itu? Di mana? Tah depan kan si kuring teh di Medan. Waduh, Jauh di Medan. jauh-jauh teh Di Medan ka Bandung. Ngandengan masih umum kan, pas kan itu ka beneran. Aya nu keur ngobrol. Di dia di Bandung ngumbara. Geus Alhamdulillah sim kuring terus aya di 3 tahun setengah. Oh, tapi bahasa Sundana halus nih, woy. Oh, Hebat, woy. Alhamdulillah. Kena ngaran teh sang ngaran. Sangaran teh. Oh, Anjing, jadi. hebat sekarang mah. Kami di percandan mah sim kuring teh Bang Jack. Oh, Wow. Di Medan terkenal si abang itu Bang Jack. tah. Ini kan tadi kan terbawa sih. Bawa aja. Ya si Bang Jek, ai Bang Pan. Duit. Nah. Wih, tak anjir kayak. Siap, aing mampangkeun. Ah, Isuk aing main. nganu. Cina bangun ke WC saya akan dikubur gua. Jadi ngaran teh Bang Jek Bang Jack Bang Jack. di Medan. di Medan. Tapi sim kuring ngadangu beja awar-awar di Bandung teh lobaan dah. Kabeneran sim kuring di Medan teh nu juga Kalau berapa? sim kuring beres cerai. Olah, anjing. Oh, iya sedih, woy. Sabar, sabar. Lain ka urang sih teh, kasih ieu si Bang Jek. Sabar. Oh, jadi Bang Jek teh duda. Udah sih teh. Udah si abang ini Tujuan ka anu teh rek ngarana. rek neangan rana. Ah, jauh-jauh ting ka Juga Bandung. menang soalnya gunung di itu aduh si abang asa kak suat-suat Anjing, kesuan-suan. Inggrisnya host ya. tapi gak pusing si abang ini tisuk jeder kasuri jeder Jedur. Aduh, oh gitu Pokoknya kata isuk kidul jadi jeder. mah kumah itu ayah dah ya iya Nah, makanya teh. randa Nah, lamun ngomong-ngomong kan, lain. Bang Jek, kumaha pokoknya mah tenang, aya ieu di dieu boga rana. asli mah Aslina deh Asli sih ke. mah tara bohong. Kayak Rani. ah Hah? pios Aslina? Rani. asli Rani apa? Si Rani. naon Rani Rana ini. Sepuas ya, Dok. Tapi apa lu ini? Aduh. Apa lu ini? Ini Rani si beluguk. si abang kali derek neangan anu gelis mulek Tong pipil itu anu Hah, gimana? kayak naon sih sak lagi. gelis mulek campreni Oh, Pernik, sampai nih. soalnya si abang jangan nipu lah si abang kesini tuh mau cari jodoh apa aing teh kabejaan ka sia. kan tapi si abang itu penasaran tuh Rana Bengsan tuh apa Rana Bengsat. Rana Bengsan apa tuh ceritakeun atuh? Rana Bengsat berasal dari dua kata. Nah, dua kata. Menurut Bapak Tarjo Sudarsono. Oh, wih. Kok tidak dijawab beneran? A Bengsat dari kata beng dan sat. Oh, dua kata. Beng, Beng dan sat. ai bengna naon? Beng si Abeng. Beng si abeng itu sih. Si Abeng salakina. Beng serat, beng teh si abeng. Salakina. Ai seratna? Sakarat. Dari si Abeng ke babarengan jeung awewe eta Oh. kata Brak Delman modal we disebut Rana Bengsat. Si Abeng. Beng serat teh. Dengek atuh. Dengek nu ngomong dengek. ulah nipu Pacar ketemi bu aing cenah. jadi Rana Bengsan itu si abeng Sakaran. beng terus sakarat Teu make beng-beng. oh tuh make beng Teu make beng-beng. jadi Rana Bengsan itu si abeng salakina sakarat Heeh, si Abeng salakina Rana eta sakarat. Apa teh sakarat naon? Apa apa mere? itu sakarat Modal. Modal sakarat. oh itu mati meninggal Oh, disebut Rana Bengsat, potongan si Abeng, nu fungsi sakarat. Aduh, kamu Sedang. dan ada pencerahan sedikit Depan guys, daripada ngangkalo mah geus hibur sih mah. kan orang Bandung itu terkenalnya suka menghibur Oh, Wah, geus jauh. konyol
yang buahan itu kan Konyol, belagu. yang paling konyol ya. Suka dibalik. Dah, orang baik. Bila suka kamu dibalik-balik ke konyol. Iman Madung itu bagus. Apalagi banyak situ. Pokoknya banyak lah. Banyak Iya, komedinya. komedi. Mau itu apa? Ngawin apa? Ngawi, belagu. Ngawi. Ngawin. Oh ya itu yang juru Uji. Juru kawin bener. Oh ya ini juru kawin. Nah. Udah ngomong juru puji saya tahu dari kapelan bio. Belagu coba pawang orang gunung. Bis dong kalau masalah naon sirana jeung si Panang masalah jodoh bagja pati cilaka geus anu ngatur Apa itu jodoh pasti? bagja cilaka Bagian cilaka itu apa? Siapa? geus anu ngatur Ngerti itu. Belagu. geus anu mah geus kudu gagalauan kitulah geus kurang hiburan anu mah Hiburan. ngomong-ngomong hiburan ye Nah, urang boga tatarucingan lain anjing seteh urang boga tatarucingan bagi siap Ay siap. Siapa anjir atas kali bisa salah Oh, lanjang kau. oh lanjut nah urang tatarucingan bagi daripada galau-galau lah Iya lah cilaka. ieu mah bisa dijawab kuduan Termos. acan sih teh lagi ngomong geus termos Eci kita boga ciga suki. Tuh, sia ada mendatangkan dia. Jadi aing dia. Siapa? Emang dia suka. Ya, bener ya. Boga ciga suku, irung juga tutup mata. Kalau saya suuk, saya teh. Sia mah lamun urang pernah jeung si ieu ka daerah. Apa sih teh apa? Oh iya yang sebelah sana Subang. Hah? Cik. Subang itu mah tuh, Subang mah itu iya. Tiba di Cibideng. Oh, Ciwidey. Malam tahun baru. Kenapa kena calame? Oh, baru udah mah teh sama rame. Mana? Cibideng, apa Cibideng? Di mana Ciwidey? Ulin ke Cibideng bahasa malam tahun baru. Kalau baru jualan jagung, Begitu. batu manual jagung tidak peceran. Si mah panggolan apa ya? Batu mah hiji, mainan nggak 10, luangan di kieu digusur. Kayak nonton. Oh, sih mah. Langsung lanjut kan ada lucingan. Bener. Nah, Kipas angin. cari jawab. Candi jawab. Oh, belum. Maaf, si abang itu awam. Awam. Kurang tahu, kurang paham. Silakan. Oh, ampuraeun sih lu. Ampun. Ampuraeun. Iya, berat mesti kena ya. Siapa kerasan nonton kau karunya membara apa kenapa? Mas waing we. Kan di Medan, yo. Di Medan. Udah kata lucingan. Kumaha carana ngasupkeun gajah kana jero kulkas? Tuh bisa. Oke, itu bisa itu. Yang bisa. Tuh bisa. Susah. Hese. Susah itu. Hese. Bisa, cek itu bisa. Tuh bisa sih nyawanan mungkin yang bisa segala. Bisa, cek itu. Logika pakai atuh. Ya logistik Pak. Logika, Iya, logika. Tuh bisa gajah teh gede apaan kulkas anu sakitu sanapeun gajah. Itu kulkas kecil itu kapasitas. Oh, udah mata cek aing tuh bisa teh mah iwa. Ya, cek aing ge. Cek urang mah bisa. Cek aing mah teu bisa keukeut teu bisa. Bisa. Teu bisa. Bisa. Coba. Nah, apa yang bisa gitu? Gajah kana jero kulkas bisa cek itu mah. Carana bukakeun pantona, cokot gajahna, asupkeun ka jero, tutupkeun pantona, jebret. Nah, Hasna bukakeun, asupkeun gajahna ka jero, tutupkeun kulkas. ya, bener deh. Anjing tapi dah Masuk akal. asup akal ya. Ya heuh atuh. Aing mah jigana asup angin euy. Anu kadua. Kedua, Ada lagi? Oh iya. yang kene Kumaha carana ngasupkeun kuda kana jero kulkas? bisa aing. Saya dulu. Aing heula. Aing heula. Aing heula saya heula. Sia heula. Cuit. Suit. Oke. Oh, suit sok. Yang iya. Wow. Karena gue debat. Tahu. Wah, tahu. Mana heula? Mana nu menang? Pakai kertas. Kalah. Bisa Carana kumaha make jeung bisa? bedol kulkasna, Heeh. asupkeun kudana, tutupkeun deui. Asa gelo.
Ya kumaha? Da bener. Apa nih jalan lagi ayah gajah atau berenang mau lagi asup atau gelut atau mau ayah Gimana sih ini ya? Aduh, kan ada gajah. Bener anu bener mah bukakeun pantona cokot gajahna kaluarkeun cokot di kuda asupun gajah lu tutupun pantona jebret eta anu bener mah teu nyangka. Teu kapikir. Bukakeun pantona, kaluarkeun gajahna asupkeun kudana kudana. tutupun pantona ya Bener. Tapi masuk gitu masuk. ya Masuk ke hati kumane? Ya masuk kudanya. Oh, bener. Di jero kuda teh. Kuda udah ke dalam. Kalau nggak dikeluarin si gajah nanti bisa berantem. ya iya bener Bener. Iya. si abang jadi mau ngir pinter jadi anu terakhir Naon? Ada lagi. aya kene Aya deui, aya kene. gajah jeung kuda lamun balak menang mana Make polo cek aing ge di mana-mana ge anu pang jagona lumpat Kuda. kuda. Tidak ada, teman tidak ada. sakiceup ge. Yang namanya gajah itu tidak bisa berlari sangat kencang. Teu bisa. cek urang mah gajah nu menang Kuda di mana? gajah nu menang Kuda di mana? cek di dia mah gajah nu menang Ngahiwan ieu mah. Kayaknya. Udah sih teh kuda di mana-mana jangan lupa tuh kuda kecuali kuda pengkor. Teu bisa kuda. gajah jeung kuda dibalapkeun menang keneh gajah Gajahnya. Teu asup logika. Tasuk akmal ya. Akal. Iya akal itu. Teu make kolot. Aisyah dek menang kuda Nah, apa bisa menang gajah gajah? Kenapa itu kenapa? nya heueuh apaan kuda nage di jero kulkas Aisyah dek menang kumaha tuh anjing eta Cager ya. Cager ya eta Betul juga itu. lain aing teh kepikiran dirinya. Aisyah dek menang kumaha eta si kuda jeung si gajah apaan si kuda nage di jero kulkas atuh Apa nih kuda teh di jero kene keur dipisar. Kumaha lamun si kuda teh beku. Udah Proses kan untuk beku mencair dulu. Aduh. Ya betul. nah nanti jawab ti maneheun boga tatarusingan teu Moga aing ngere bisa aja jawab terus cing daing. Cidel. Ketek sih ya. Pencetek. Sok jangan ke terus cing daing gitu. Mana? Aca aja jika nu ieu meta duit dong mana sih mah. Hayam ritit nongeng ka langit. Komputer. Anjing. Wah, aku sih bener. Ya abang. Jangan dilawan dia. Hayam ritit nongeng ka langit. Yang susah. Ya komputer lah. Tapi bener bener eta aduh tahu orang mereka pertanyaan tuh Yang kemana? susah. Budak letik ngamai pujit. udah kletik ngomongin pujit nyaho urang Namun ya, kaleci tak ngepas ya hari kok kejadian ngepas gitu gue di keker jadi benar beda pertanyaan deh Bener dua nana bener. kayak kayaknya deh Oh cing ti cing mana? bajek Kalau tata rujingan si abang itu jagonya. Si Bang, ayo ngomong sombong Jangan ditanya. Heeh. oh Jangan ditanya. pasti jagona soalnya naon cing Naon? golap keong aja Biarpun keong. Ini keongnya. Keongnya cuman. Keong bukan. Yang naon? Keongan. Si keong. Yang jauh si abang tuh kalau tarujing paling jago. Jago. Paling jago. Naon sih ya? Bentar, si abang itu paling jago. Jago. Sok aing Kalau tarujing aduh. Sok. Si abang pengen Aing apa ini? tebak nu aing bener cek marana. saking jagona jadi pohon deui sih kana mah Pohon yeuh deui, sia. kalau singan tiba itu di Medan teh Medan udah pasti sepanjang jalan Terlalu kan. damai. Iya, terlalu kan. Dari Medan itu nyebrang itu. Nyebrang Ya, lu. ya itu. Iya.
Jadi Oi pada Sebreng. mentang-mentang di Medan ngomong sekali sebreng-sebreng. Iya, sebreng Jadi ya gitu loh, jadi sedikit lupa itu. Oh iya. Aing mah ieu geus dahar kan. Oh, Biar kan. di Medan teh dahareurang teh. Oh ya iyalah, kan nyebrang itu ke pelabuhan itu di Teluk. Kemudian itu bibir jangan ikut-ikutan saya. Siapa kerja? Ya, di Teluk itu ada warteg. Nah itu Warteg berenang. Warteg, ya itu warteg. Oh, Warteg. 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 Ya sudah aku mereka dong warteg. itu Bener. Sudah makan sama tumis genteng. Tumis genteng. Kentang teh. kentang berenang. Kentang. Tumis beneran tumis kentang. Kentang Yang yang naon deui? kotak-kotak teh daru itu sama. Oh, tumis kentang. tumis. Wih, orang-orang Urang Iya. Aya deui da benana cerita Ada. yang naon kan? Sama itu tuh apa ya? Itu kacang demen itu tuh. Kacang naon? Itu kacang demen yang kecil-kecil itu. Kacang polong. Kacang polong. Iya itu. Kacang polong jadi kacang deng. Aneh, jeung naon deui dahana sia? Ya sudah, tak banyak si abang tak punya uang itu. Oh, itu bukan. Kalau terlalu banyak, jika di Jakarta itu mahal. Oh, Tumis jengkel sama itu. Jengkol. Jengkel. jengkol. Ya sudah jengkel itu. Aduh, geus jengkel sarua aing ge ngomong. Aing teh ieu ya bari. Belum. Jadi balik satu tiga mal. Naon sia aing. Indung biasa. Anaknya gua kan. Nyaho aing gitu mah. Apa itu? Perban. Nah, mau kerja perubahan gitu. Perban. Lain salah. Makin jeung salah sagala Nah, gitu. masa gua Salah. inungna. Indung nanya Heeh. anaknya gua kan. Perban jeung lama. Sabat indungan nyeuseul. Aing ngara teh nepo anakna gogowakannya kapaksa ku aing perban teh beungeutna jeung dibalur ulang. Salah. Oh, wah mah gogowakan. Salah. Balur poe ulang bulan di Bulan jo. Sia mah licik ari aing dibenerkeun eta terus cing teh aing ari sia ka aing disalahkeun aing ka sia. Kalau salah gimanain? Masa kalau salah dibenerin? Kan dimana juga kalau salah itu salah. Apa terus cing aing ka sia tadi dibenerkeun ku aing. Ya tapi kan kalau salah ya salah. Masa siapa ngajak? Abi cik sia mah licik terus cing oh dar aing ya aing dibenerkeun cing aing ari sia ka aing disalahkeun. Asa wani itu. Aing ngomong ieu wani atuh. Aing ngerak Siapa nih? Tidak tahu sih muka ini. Banget kieu mah anjing. Apa tuh banget kieu? naon? Banget tahu. Orang gua tapi bener enggak tahu anjing. Ngomong Iya enggak tahu. salah anjing. Ngomong juga tahu tong kali curug Oh, bener. Kiki preman ya. Wah, Preman nih pasar di iseun. dan saka pasar urut kahuruan. Iya. Siapa aja aing ori ngomong tentang kepengpeng. Nah, ayo sieun atuh. Ciri-ciri ning si bendong mah jelema loba kalewihan. Kelewihan aing mah. Oh dia orang kebanyakan gitu. Kebanyakan. Oh iya kebanyakan. Ciri-ciri orang berkelebihan. Oh iya. Beungeut, Salah sajina leuwih begeng, begal. Kurus itu kurus. Oh iya. Leuwih kurus. Leuwih goreng. Leuwih sangsara di sieu mah. Aduh, saya saru sama kamu. Terus deh teh. Pokoknya mah Segala. sagala kalewihan. Hina aing tuluy hina sok goblok. Ada lah itu mah. Tata lu cigan nu bener tapi kumaha jawabanna dia tertersigan teh. Tah jadi apa itu tadi sih? Indungna nyeuseul. Hidungnya nyeze. Anakna gogowakan. Anak lu gua kan. Pan aing geus meresaran geus perban we eta baham nepekem ku perban. Bukan. Ulama Bukan. bakutat. Bukan. Itu apa bakutek itu? Di bakutat di di Balakutek lenja. balakutak. Oh iya itu benar. Mau tahu jawabannya? Yo, Oh, iya aing penasaran. lu beres. Jadi Indungna nyeuseul. indungnya nyeze, Anakna anaknya bawakan. naon? Alatan naon eta teh kumaha maksudna? Heeh, kumaha? Karena hercai.
Cikeun harus cai kumaha cenah ieu. Idong aja sih. Irung nanya sih. Karena munnya sewa, seatiknya Gustaf kalau cai sudah berdiri itu kan yang bulu. Jagoan dong. Itu bulu itu melambangkan anak bernangis. Menangis ya, itu ibunya lagi nyesel itu. Ibaratkan Anaknya ngebawakan. bukan diperban, bukan. Oh. Ngalah. Hah? Ngalah lagi. Lain tuh. Lain. Bener. Kata lucingan guys, kabeh ana urang gitu kan meni oge lah. Urang berkolaborasi. Kolaborasi. Nah, Bentar, si Abang urang nyanyi urang duet. Oh iya. Urang nyanyi si Manggik jadi background-nya. So, si Abang jadi background. Oh. Di background. Ieu Background apa? Backing. Backing vokal. Oh ya itu. Kalau background kan naon? back itu belakang. Back Kalau di belakang. Aron di belakang. Wah, si anjir. Nah, siapa? Arep para Eta punya anak Aron. Heeh. urang duet. Oh. Ieu kan boga kelebihan ieu. Oh ya. Kelek mah bisa dah aja. Nah, Nah, jadi bisa Wah. bernada yang bersimpun. Bersimpun. Naon bersimpun teh? berhimpun. Dia bersimpul itu. Nah, urang kieu. Domba teh geus diparaban. Jawabnya. Kukuring. Oh si Abang ini kari guguring. Ah, Jawabna kumaneh. Sitin. siap. Lebih dari sih. Ngomong telepon yang lahawan ke ciri-cirina. Oh, benar. Oke, siap. Siap. Domba teh geus diparaban. Kukuring. Domba teh geus dimandian. Kukuring. Domba teh geus dikencarkeun. Kukuring. Lila jadi reuneuh. Kukuring. Salah tuh. Betul ya. Jago kan berarti domba teh reuneuh ku sieu aja tuh. Meskipun sekarang kari Medan itu nyanyi kukuring mah kita Bener kage anjir. Backsound jadi domba reuneuh teh bisa kukuring. bener. Enak kan sekali lagi. Jadi enak seberapa kali eta? Reuneuh domba seberapa kali? Benar. Si Abang tidak pernah ngarini domba itu. Apaan bieu? Kan dia cek maneh. Kukuring. bete. Kuring teh saha? Kuring ge saha? Kuring di saya. Jadi domba reuneuh teh ku Ku saya. Oke. Hakali ya, Sekali lagi. Siapa pasaran Siap, musik. Domba teh geus diparaban. Kukuring. Domba teh geus dikencarkeun. Kukuring. Domba teh geus diparaban. Kukuring. Lila jadi reuneuh. Kukuring. Cek aing oge ya. Domba teh reuneuh ku maneh. Kukuring. Maneh. Bagus itu lagu, bagus sekali. Bagus. Jadi domba teh di renang kukur. Ku maneh. Aku maneh reuneuh. Domba teh di Paraban Kukuring. Sebentar ya. Sok kumaneh itu Ini lah. siapa mau Klarifikasi. Iya itu klarifikasi. Oh iya benar. Biar nggak diis. Domba teh dikencarkeun kuring lila jadi reuneuh kukuring kusia bener kan kusa domba teh tadi mandian kukuring domba teh keur direunehan kukuring Nah, jadi ku maneh. Jadi ku maneh. Domba reuneuh teh ku maneh. Ya, Cing maneh nu nyanyina atuh sok pengalaman hero. Cek aing ge. Ieu mah. jangan dipuji abang lah jangan nipu Sahan nipu Saha nipu ka maneh? ya kan terus si abang domba ini itu bisa kukuring apa cek maneh Cek kukuring. maneh? Dari cek aing. Aing ukur jibut. Jeung aku.
Coba saya nyanyi. Kamu yang menjawab itu yang kukuring. Oh, lewat. Baiklah, sok. Balikin. Doma teh can di baraban Kukuring. doma teh keur dikencarkeun. Kukuring. Doma teh keur di paraban kukuring. Lila jadi lembeh. Kumane. Kukuring. Kumane? Pan di balakan aja kumane. Di Tadi mana kan si kumane? abang bilangnya kukuring, tapi kumane. Ayo mah teh bener usaha. Kukuring. Heuh, kumane? Di begitu nih kumane apa? Ari mana naon? Kukuring. Kumane itu. Heuh, pan kumane? Baik. Bisa. Tenang. Bukan. Sudah si abang jadi bang ini gimana? Domba di paraban kukuring. Pas di akhir itu Rene kumane. Kalau Jadi lain kumane, kukuring. Ya kukuring. Kumane? Aku ada mah diskusi seberapa kali gitu jeung domba sete. Aku bedakeun lah. sok seberapa kali ngaku. Kumaha eta rasana eta? Terasa ini kumaha sok. Ya lah. Gerah. Apa gitu Pak? Aduh. Gerah. Gitu mah. Sudah si abang pusing itu mikirin domba itu Rene apa itu Rene? Oh. Amil, belum Rene teh. Itu Amin. Amil. Bunting, buncit. Bedenna bunting. Oh bunting yang buat bunting ini Cutter. oh iya Teh. jauh. Oh, jauh. Iya aduh. Gunting, eta mah gunting. Iya gunting. Gunting mah lamun awewe ngesuk di dieu di bolongan make gunting gitu. Piercing, anting. Oh, anting. Anting dina film geuningan film heula zaman ieu geuningan teh anting Dharma cenah. Anjir, angling. Anting. Pokoknya mau anting Dharma. Apa itu? Angling puting beliung. Angin Oh, atuh. angin itu mah angin kacang. Angin. Oh, Angin. angin mah ieu. Angin mah Itu bukan angin. naon? Tempe. Angan cenah Ya, anjir. dijawab ku aing. Anjir. Nah, jeung aing nu ribut lah. Sabar. Amar, tenang. Tah ieu. Ieu kalekna hate anjir bisa bersuara kitu eta. Kalekna bisa bersuara Iya halus. tadi bisa bernada itu. Ya, dengekeun ku area. Ieu kelek lain sakelek-kelek mah. Kelek ajaib. Bukan sekali-kali. Percaya? Maksudna ajaib kumaha kudu pukul. Kudu apa? Bisa ngomong jeung jujur kelek urang mah hitut parawan, hitut rana, hitut nini-nini, hitut ibu-ibu. Ada kabeh. Betul. Sok ada hitut naon? Coba. Sekarang Anak kentut perawan. parawan. Ada kali itu parawan. Ya kali kan tungtungna. Emang itu parawan sih. Oh, bener. Cik itu ieu Itu naon? terana. Hitut rana. Ya coba itu yang ukuran tadi. Dengekeun yeuh rana. Nah, sekali gitu terana teh. Asli, serius, asli. Eta mah itu kalau pasar kelek. Itu tanah. Oh iya. Terana. Tuh, kalikeun tanah mah. Eta terana eta. Itu tanah mah. Cik lamun hitut mini. Ini dengekeun. Mangerikeun ya. Kalau itu yang kompet gimana? Itu tuh pompet. Itu pompet. Pompetnya ada. Pompet. Iya. Kalau dengekeun ya. Iya, Sok ini. Komat dengekeun ieu mah udah. Sok didanggu. Iya, berapa? Iya. Oh iya jalan. Nice. Kompet ya euy. Teuing. Bakat ku tarik hitut, jadi pompetna muka deui. Muka. Bener kan cek urang oge sih mah jelema berkelebihan. Sarian tidak bisa selalu bergeng
Kalekna bisa berbicara. Jeung si mah bisa nyanyi anjir. Nyanyinya sih. Keleknya. Ente bisa nyanyi manehna. Terus dia bisa. Saya mau dengar itu kalau di Medan belum kedengar. Lain nyanyi pop Sunda wae si mah. Mana lagi bisa nyanyi naon wae? Kurang bisa lagu barat. Tuh. Bisa lagu Barat-baratan. Ke barat-baratan. Si mah mau lagu barat coba baratan. Barat ke baratan. Kok naon deui sok lagu Cina. Kalau Cina, Cicinaan aing bisa. Lamun lagu Jepang, Jepangan bisa. lagu Arab. Araban bisa. Rawon. lamun lagu Meksiko. Nah, sia heueuh. Ah, mon tong betul-betul teuy. Abah. Teh. Babaratan aing bisa. Lamun lagu barat, Babaratan cemen. lagu dangdut. Dangdutan komo eta mah. Nah, lamun lagu Meksiko. Ya kira-kira tuh. Nah, mah kayaknya kira-kira kumaha maksudnya ya? Apaan maneh mah jago nyanyi ge atuh. Umum itu. Lagu Meksiko. Ke barat mah babaratan aing bisa. Lamun lagu Meksiko, Situ. jawab atuh jawab. Mau lah bisa. Jadi lamun lagu Jepang teh, Di Jepangan aing jangan. lamun lagu barat, Babaratan dah. lamun lagu Cina. Cicinaan prung. Tah, lamun lagu Meksiko. Itu mikirnya sih mah. Nah, mah kita mikir pas mas. Si dia anjir, kalau Meksiko itu Meksikoan. Dah, eta si orang Sia. Apa tadi bilang apa sih? lagu Meksiko. Iya apa tadi Meksiko? Meksikoan. Dah, eta. Ya orang dia ya. Berarti mana orang? Ulah dia. Saya bilang apa barusan? Musik Meksiko apa tadi? Apa? Meksikoan. Orang. Ya. Ya, cek aja oke. Ini tuh di sini tuh umum ada anak kecil, ya, anak sedang dan anak besar itu ada. Jadi we aing kabawakeun atuh. Udah Apa nanyakeun kasih lain aing teh. Bener, ari tong make meme si Ohan. Nah, ieu jelema loba kalebihan teh. Jadi teu bisa nyanyi sebenarnya tuh. Jadi tuh ya bisa aing mah. Tuh tinggal jarina wae geus bisa disadar. Coba itu yang apa ini? Sawak-awak bisa disadar sih. Coba yang lain, coba yang lain. Bujal bisa. Tuh. Karena berpernah karena Sih, sorry bener yo. ya nampak tuh sini gitu. Anjir, leungeun lagi bisa disadar sih mah. Tuh, sedikit nampak tuh balik ke depan. Wah, Anjir bohong. apa? Bohong siapa? Orang bisa tuh cek ter. Ya, Tapi iya saya kata tadi itu yang bujal gimana sekali lagi? kan bujal. No. Entar mana kali tuh. Itu lihat bibirnya masa bujal kok. Itu nu kumaha bibir aing itu? Iya kan yang soronya bujal. Ada iya yang duet. Kira-kira. Eta kemana teh? Cari depan. Coba. Mana yang bisa? Cing dalam ramon. Kita kenal sampai. Kita bener. Kumaha kan? Kia Oke, datang kan? merapat kia mana? Kia kan? Ya. Tong kadapus ke hiji. Yang Ini yang begini. Entah itu. Oh, bukan aing. Bukan aing. Oh iya. Jauh, dia lupa nih, lu mat nih, mat. Super, tuh naik jadi, Bisa kan? tuh itu nggak bisa ini, jadi ku naik. Ada bohong coba. Nipu dia. Nasi udah. Nah, geus kieu kumaha kan? Udah Sesam. Hah? Saya merah asup nomor apa itu saya Oke, bos gue jadi mana ini sekarang waktu. Tongkil kan di subscribe, like, Komen. oke di share ya. Jangan lupa tombol loncengnya klik. Oke, mudah-mudahan di tontonan sing jadi tutunan. kami kurang sadar karena jalan kasayan Laras. anak nu saena Laras. Keun awana malahnya Betul sekali. Oke, sing janten panghibur kana kampung Nah. pada kana mana. eta Anu nanti jomblo cing gara-gara menang
jodoh. Gede ngajodoh. Atuh anu ngatos ngajodoh mudah-mudahan sing rutut raus sauyuna. Sakinah maulah kasebutannya. Tah. Sakit nu kabeh atur. Wassalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh. Aturun.